Pemirsa, sedayana patepang deui sareng simkuring Astri Juliarti. Dina warta Sunda, simkuring badai ngadumikeun warta anu parantos disiapkeun ku redaksi. Salasa, Kaping 4 Oktober 2022. Dinas Pendidikan Kabupaten Bogor ngayakeun Festival Tunas Bahasa. Ibu jenjang SMP tingkat Kabupaten Bogor tahun 2022. Anu lumangsung di tabuh 8 dugi ka tabuh 5 sonten. Di SMP Negeri 3 Cibinong aya 7 rupa kaparigelan anu dilombakeun. Nyaeta ngadongeng, diantara maca sajak, maca jeung nulis aksara Sunda, nulis carkon, nembang buku jeung borangan. Aya 108 sekolah anu diilubiung dina ieu kagiatan. Para pinunjul baris dipaparin hadiah berupa akta pembinaan, trofi sareng piagam. Pinunjul kahiji diunggal mata lomba bakal ngawakilan Kabupaten Bogor Pemirsa, sadayana patepang deui sareng simkuring Nadia Maulida dina warta Sunda. Simkuring bade ngadugikeun warta anu parantos disiapkeun ku redaksi. Salasa 4 Oktober 2022 Dinas Pendidikan Kabupaten Bogor ngayakeun Festival Tunas Bahasa Ibu Jenjang SMP Tingkat Kabupaten Bogor tahun 2022. Anu lumangsung di tabu 8 deui ka tabu 5. Sonten di SMP Negeri 3 Cibinong aya 7 rupa kaparigelan anu dilombakeun. Nyaeta ngadongeng diantara maca sajak, maca jeung nulis aksara Sunda, nulis carkon, nembang jeung kuku jeung borang. Aya 108 sakola anu ilubiung dina ieu kagiatan. Para pinuju baris dipaparin hadiah berupa akta pembinaan, trofi sareng piagam. Pinuju kahiji diunggal mata lomba bakal ngalungkeun Kabupaten Bogor di tingkat provinsi. Pemirsa musik itu anu kapihatin, wilujeng patepang dina warta anu bakal rupa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa sadayana, patepang deui sareng simkuring ayeuna Juliarti dina warta Sunda. Simkuring badhe ngadugikeun warta anu parantos disiapkeun ku redaksi. Salasa, Kaping 4 Oktober 2022, Dinas Pendidikan Kabupaten Bogor ngayakeun Festival Tunas Bahasa Ibu Jenjang SMP Tingkat Kabupaten Bogor tahun 2022. Anu lumangsung di tabu 8 dugi ka tabu 5 sonten di SMP Negeri 3 Cibinong. Aya 7 rupa kaparigelan anu dilombakeun. Eta ngadongeng di antara maca sajak, maca jeung nulis aksara Sunda, nulis carkon, nembang kuku jeung borangan. Aya 108 sakola anu dilibiung dina ieu kagiatan. Para pinunjul baris dipaparin hadiah mangrupa artos pembinaan trofi sareng piagam. Pinunjul kahiji diunggal mata lomba bakal ngawakilan Kabupaten Bogor di tingkat provinsi. Pamirsa, anu sapihatur, pinunjul patepang deui dina warta anu bakal dongkap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa, sadayana patepang deui sareng simkuring nepi oleh Palestina dina warta Sunda. Simkuring bade ngadugikeun warta anu parantos siapkan ku redaksi. Salasa, Kaping 4 Oktober tahun 2022. Ayo Bu Eli, Rahmana di bawah loh. Siapkan festival Tunas Bahasa Ibu Jenjang SMP Tingkat Kabupaten Bogor tahun 2022. Anu lumangsung di tabu 8 dugi ka tabu 5 sonten di SMP Negeri 3 Cibinong. Aya 7 rupa kaparigelan anu dilombakeun dina eta ngadongeng di antara maca jeung nulis aksara Sunda, nulis carkon, nembang kuku jeung borangan. Aya 108 sakola anu dilibiung dina ieu kegiatan. Para pinunjul baris ngarupa artos pembinaan, trofi sareng piagam. Kahiji ti utamata lomba bakal ngawakilan Kabupaten Bogor di tingkat provinsi. Pamirsa musakitu anu kapihatin pinunjul patepang deui dina warta anu bakal ngawakilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa sadayana patepang deui sareng simkuring Putri Oktaviani dina warta Sunda. Simkuring badhe ngadugikeun warta anu parantos disiapkeun ku redaksi. Salasa, Kaping 4 Oktober 2022 di Pendidikan Kabupaten Bogor merayakan Festival Tunas Bahasa Ibu Jenjang SMP Tingkat Kabupaten Bogor tahun 2022. Anu langsung di tabu 8 di kata berlima sonten di SMP Negeri Ibu Cibinong. Ayat 7 rupa kaparigelan anu dilombakeun. Nyaeta ngadongeng, biantara maca sajak, maca jeung nulis aksara Sunda,
Pamirsa, musa kitu anu kapihatur. Dilujeng patepang deui dina warta anu bakal dongkap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa sadayana patepang deui sareng simkuring Dwi Ani Diartono dina warta Sunda. Simkuring bade ngadugikeun warta anu parantos disiapkeun ku redaksi. Salasa kaping 4 Oktober 2022 Dinas Pendidikan Kabupaten Bogor ngayakeun Festival Tunas Bahasa Ibu Jenjang SMP Tingkat Kabupaten Bogor tahun 2022. Anu lumangsung di tabu 8 rugi ka tabu 5. Sonten di SMP Negeri Cucino. Aya 7 rupa kapigelan anu dilombakeun nyaeta ngadongeng diantara maca sajak, maca jeung nulis aksara Sunda. Nulis carpon, nembang kuku, jeung gorengan. Aya 108 sakola anu ilu biung dina ieu kagiatan. Para pinunjul baris dipaparin hadiah mangrupa artos pembinaan. Trofi sareng piagam. Pinunjul kahiji diunggal mata lomba bakal mawakilan Kabupaten Bogor di tingkat provinsi. Pamirsa pangsa kitu anu kapihatur pinunjul patepang deui dina warta anu bakal dongkap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bareng sadayana patepang deui sareng simkuring ayo bagus putra dina warta Sunda. Simkuring bade ngadugikeun warta anu parantos disiapkeun ku redaksi Salasa 4 Oktober 2020 Dinas Pendidikan Kabupaten Bogor nyaeta ngayakeun festival Tunas Bahasa Ibu jeung SMP Tingkat Kabupaten Bogor tahun 2022 anu langsung di tabung 8 rugi kata tabung 5 konten di SMP Negeri 3 Cirebon Cibinong Cibinong Cirebon ayat 7 berupa ya tenanu lomba kenya eta ngadongeng biantara maca sajak maca jeung nulis aksara Sunda nulis carpon nampak buku jeung goraman aya 180 sakola anu di dieukeun dina ieu kagiatan kada juara barisan di papari hadirin mungkin atos panggunaan trofi sareng piagam pinjul kahijin diunggal mata lomba bakal mewakilkeun Kabupaten Bogor dina tingkat provinsi pamirsa mungkin sakitu anu diatur pinjul Jenjang SMP Tingkat Kabupaten Bogor tahun 2022 anu lumangsung tabu 8.5 sonten di SMP Negeri 3 Cibinong aya 7 rupa pari bebas anu dilombakeun eta ngadongeng di antara maca sajak dan nulis aksara Sunda tulis catatan nembang kuku gorengan aya 108 sakola anu warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa sadayana patepang deui sareng simkuring Siti Nur Asima dina warta Sunda. Simkuring bade ngadugikeun warta anu parantos disiapkeun ku redaksi. Salasa kaping 4 Oktober 2022 Dinas Pendidikan Kabupaten Bogor ngayakeun Festival Tunas Bahasa Ibu Jenjang SMP Tingkat Kabupaten Bogor tahun 2022 anu lumangsung ditabuh 8 dugi ka tabuh 5 sonten di SMP Negeri 3 Cibinong aya 7 rupa kapigelan anu dilombakeun nyaeta di antara maca sajak maca jeung nulis aksara Sunda nulis carpon nebang kukuh jeung gorengan aya 108 sakola anu diunggal dina ieu kagiatan para pinunjul
dipaparin hadiah mangupa atas pembinaan tropi sarang piaga. Dinunjukkan hiji di unggal mata lomba bakal ngawakilan Kabupaten Bogor di tingkat provinsi. Pamirsa minggu harapan kita bakal maju. Angker maju kabeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa, sadayana Patepang Deui sareng Simkuring Alpi Agung Padilla dina warta Sunda. Simkuring bade ngadugikeun warta anu parantos disiapkeun ku redaksi. Salasa, kaping 4 Oktober 2022 Dinas Pendidikan Kabupaten Bogor ngayakeun Festival Tunas Bahasa Ibu Jenjang SMP tingkat Kabupaten Bogor tahun 2022. Anu lumangsung ti tamu 8 dugi ka tamu 5 sonten di SMP Negeri Tilik Cibinong aya 7 rupa kapribadian anu dilombakeun nyaeta kadonge diantara maca sajak, maca jigo sacara Sunda, nulis carkon, nembang kuku, jeung borang. Aya 108 sakola anu ilubiung dina ieu kagiatan. Para pinunjul baris dipaparin hadiah mangrupa artos pembinaan, tropi sareng piagam. Pinunjul kahiji ti unggal mata lomba bakal ngawakilan Kabupaten Bogor di tingkat provinsi. Pamirsa, ini sakit tuan hati atur, bilujeng pakai pang deui anu dina